Ada. Mana yang mana pasti. Pasti mana mah. Ya, biasa. Cicing lah. Beli yang udut mah. Ah, ulah koret lah ka dieu. Beli kalau usaha aing bisa sulap. Mana resep sulap kan? Resep urang mah. Ah, bener. Heeh. Pokokna mah eta sabaraha batang? Heula. Eta sabaraha batang tingali. Opat bisa jadi loba urang mah. Ah, yakin. Sok. Dia. Sep. Ah, mana masa resep sulap kan? Resep. Ah, iya. Ya, tadi aya sabaraha? Opat. Opat batang. Jadi 10 batang. Iya. Ye, tenang we, pokokna mah yakin. Moal mau nggak bohong. Sok, kuat lah. Iya lah. Nyalikeun ieu. Oh, nah. Nyali mah. Ah, balik ya. Hiji. Dua. Tilu. Wah. Ah, mana? Hah? Baik. Berarti milik nu goib. Baik. Wah, balik.